Sejarah ini gitu, kegiatan Cianjur Jago Festival 2018 di Kokolakeun Deui Poe Sabtu Berang, kalawan jejer Semarak Bineka Tunggal Ika. Eta prak-prakan ngareuh-reuh milangkala anu katilu 141 Kabupaten Cianjur teh dipapaesan ku sajumlahing pintonan kasenian tradisional ti sakumna lelawak di sakulia Indonesia. Karnaval seni jeung budaya dipintonkeun dina Cianjur Jago Festival 2018 anu dilakonan di sapanjang jalan di puseur dayeuh Cianjur poe Sabtu berang. Kalawan jejer Semarak Bineka Tunggal Ika, eta gelaran teh mangrupa punceur karyaan mieling milangkala anu ka 341 Kabupaten Cianjur. Sakumna patandang anu asalna ti mangpirang dinas turta instansi ti pamarentahan Kabupaten Cianjur, midangkeun pintonan seni turta budaya di saban daerah di sakuliah Indonesia. Sababaraha tarian tradisional tapi ka konvoy mobil hias ala rumah adat saban daerah mapaesan eta acara. Salah sahijina rumah panjang Dayak di Kalimantan Barat anu ditaratas ku Sekretariat DPRD Kabupaten Cianjur. Aris Haryanto, PLT Sekretariat DPRD Kabupaten Cianjur ngeceskin, eta karnaval mieling milangkala ka 341 Cianjur anu diebrehkeun dina Cianjur Jago Festival 2018 kalawan jejer Semarak Bineka Tunggal Ika dipiharep mampu ngamumule seni turta budaya Indonesia. Kita mengambil provinsi Kalimantan Barat, jadi rumah adat, rumah panjang dari masyarakat Kalimantan Barat, dari budaya. Kenapa milih rumah panjang ini, Pak? Ini sesuai hasil kita sepakatan bahwa 32 provinsi harus terangkut dalam kegiatan pameran ini. Dengan hari jadi Cianjur ini harapan kedepannya apa? Harapan kedepan dengan hari jadi Cianjur masyarakat lebih tahu, lebih paham tentang kebinekaan, tentang keberagaman untuk mewujudkan Cianjur lebih maju dan lebih apa. Sajroning kitu anu pang dianti-antina ku masyarakat dina eta karnaval budaya di Cianjur teh nyaeta kesenian kuda kosong anu mangrupa kabudayaan asli Kabupaten Cianjur. Kuda kosong mangrupa simbol rasa syukur warga Cianjur Bihari, anu kungsi kasinugrahan pangajen ku Kerajaan Mataram anu mangrupa sakadang kuda. Tapi kaki wari, kuda kosong jadi kasenian turta budaya anu dimumule salawasna lantaran boga ajen inajen sajarah anu kunjul. Heri Setiawan, Bandung TV.